Ayana we. Sayana we tong maksakeun si disentri. Esentri teh naon? Penyakit penyakit anjing. Wonge ciga nama. Wonge siga namanya. Heeh. Aya gangguan telinga ieu mah. Gak ngerti bahasa Sunda. Ya dia. Nah, kade bisa tuh. Kade labu. Berjemur, matahari. Bisa. Ini aku di mana, Tong? Di hatimu. Berjemur, matahari. Bisa. Woi, kamu lagi apa? Woi, kamu lagi apa? Woi, kamu lagi apa? Kamu lagi apa? Si obrek, si obrek, obrek, si obrek, si obrek, obrek. Ampura, brek. Si obrek turun atuh turun. Turun ke mana? Ke mana kayak aing labu ku si obrek tinggal. Bae turun heula. Brek, brek, kali burukeun. Ih, si obrek tinggal. Aduh. Kaki kamu gak apa-apa? Sakit. Ah, titeunut ieu masuk ke sukuna. Apa titeunut? Amputasi. Bahasa Sunda kamu gak akan ngerti. Nggak tahu, aduh. Ini orang pedalaman yang cuma tahu. Kamu ini cangkengnya sakit gak? Nggak apa-apa, encok sedikit. Sedikit. Ada encok teh naon? Encok, pegal linu. Oh, pegal linu. Ya. Ini gotong-gotong, gotong ke mana nya? Bawa ke mana? Aduh. Ayo lah, Rumah bawa kamu tadi mana? Itu ada di belakang rumah itu. Kan di mana banyak rumahnya? Dasar sarua tuh euy da. Lieur, lah ditu meureunnan tingali hayu bra. Mana tuh? Si obrek nu ngajagaan. Mana mana ka ditu? Mana ka ditu? Ke mana? Tinggal hiji. Ya, di mana? Mau ke mana nya? Cuman rasa gimana urang jangan pan si obrek apaleun we di imahna mah. Tuh, kita tunjukkeun ayo ayo. Tuh urang gotong mana kan? Mana hareupna urang ieu. Ayo. Tahan brek. Iya, iya, urang. Au, au, itu sakit. Turun lah itu, kamu jangan dicampat-campat itu nah tadi. Terus naon atuh nya euy? Ih, kumaha mawana itu euy? Makanya. Mana ka mana nuturkeun itu mana badi tuh? Urang angkat. Lah itu mah euy. Berat euy. Aduh, berat ieu mah euy. Berat. Kumaha nya euy. Itu tanang tunggu sobrek euy. Nang tunggu. Duduklah, duduklah. Mau minum gak? Puasa emang. Itu angkat, angkat tadi tuh. Aduh, aduh. Ah, cucuk, cucuk euy. Balik tuh, balik tuh. Wah, kenal tuh orang. Kayak si Obrek ini mah. Wah, ini mah kayaknya dia jahat nih. Ini mah gue samperin aja nih. Woi. Apa bang, bang? Slow, slow bang, kalem, bawa kalem, bawa kalem. Tadi, tadi mah kepalanya apa cuman ditotok bang. Wah, ini ada apa nih bang? Woi, wah, brek, brek, lu kenapa brek? Brek, brek. Tadi bang, obreknya lagi di sana, sama saya direwasin. Oh ya, ya udah, jangan banyak ngomong, kita bawa aja, angkat ayo. Ya tadi ditotok kepalanya sama kakinya. Kurang angkat, urang nyokot lah sendal. Ya. Yuk, berangkat. Berangkat kan, ditutup kepalanya. Ayo, ke sini. Sudah lah di dia, sudah lah di dia. Berat si obrek ini berapa kilo ini si obrek? Bukan, bukan. Kalian ngapain teman gue bisa sampai kayak gini? Ya tadi teh gue lagi diem. Cicing lah mana orang? Satu, satu, Aku satu, dulu, satu, satu. aku dulu, aku dulu. Naon? Satu, satu, Ah, satu. boga penyakit. Penyakit naon? Penyakit kasep. Heuh, sok atuh maneh heula nuhun. Ah, nuhun sami-sami. Tadi teh saya lagi jalan di sana. Ada yang ngunggek-unggekan kepalanya teh. Saya lihat, aduh, kayak si obrek. Pas saya deketin, sama saya dikagetin. Dar, kamu lagi apa? Langsung dia jatuh. Pas saya lihat, si obrek. Nah, lalu sama saya dibantuin. Langsung datang kamu. Ya terus kenapa bisa kayak gini? Udah sudahlah, sudah jangan bertengkar. Sekarang mah gimana caranya supaya si obrek bisa udang deui? Tah, iya babaturanna apa? Gue tahu bisa, gue bisa. Oh, gimana? Ini. Lihat. Nah, ini. Ya. Eta watir watir banget yang sebenarnya juga si cepot eta eh. Eta kunaon eta watir eh? Si cepot gitu. Nah, bangun juga Nah, ya kan bener obrek. bilang. Ya si itu bisa anu. Udah dukun si Ganat. Ini aku di mana, Tong? Di hatimu. Ah. Anjing geuleuh anjing. Gay gue. Wah. Gay, amit ih. Gay, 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 belah ditu, belah ditu. Pelaur, pelaur. Udah kamu duduk dulu, nyender, nyender, nyender di sana. Oh. Tadi siapa yang ngituin aku? Ah, yuk. Mana ya? Mereka urang. Aku udah dikirain teh bukan kamu dah tadi teh. Kamu teh lagi ungklek-ungklekan kepalanya teh. Pas aku ya di didarin ya sama aku teh. Kamu teh jatuh. Dikirain teh bukan kamu dah tadi mah kayak orang frustasi. Kamu aku teh lagi berjemur kamu. Oh, berjemur. Takut corona. Ya bisi wae pengen mencegah. Mencegah corona, jaga jarak. Mana 9 meter. Jarak. Mana so brek, brek pakai sendal brek. Nggak mau, males ah. Pakai kamu ih. Nggak mau. Kamu mau rorombehin nanti? Pakai. Nggak mau. Bentar, bentar. Rorombehan itu apa? Rorombehin itu seperti tela. Kamu tahu gak tela? Apa itu tela? Gak tahu. Berarti artinya tela naon? Itu. Brek, apa tuh? Tela. Nggak tahu. Ngapalin dah orang kota, emang orang kota mah tara kos urang ulin ka sawah. Merolang layangan. Satu. Kan ing urang tanyakeun ka kameramen. So. Kameramen, Naon? mana bisa tuh? Mana mana? Eta ngajawab tela. Tela nu mana? Iya mah yang tonyo peluangan nah. Hampura hampura. Oh, bisa. Sok tuh. Jelaskeun. Siap, siap. Poho urang teh di dieu erek ngajelaskeun ka maraneh naon artina telasi teh. Jadi kieu nya budak. Tela teh nyaeta sebuah penyakit, penyakit tanah sih sebenarnya mah, penyakit tanah sawah yang terkena sinar pancaran matahari gitu misalnya mah secara berlebihan yang membuat permukaan tanah tersebut pecah-pecah. Nah, terus juga bisa meregangkan bagian otot dada dan otot kaki terganggu. Terus oge mengganggu pertumbuhan simbiosis, simbiosis mutualisme dan parasitisme gitunya mun salah mah. Tata ge bisa terganggu sehingga membuat sel darah putih dan sel darah merah menyempit. Nah, bukan nama penyakit tanah, bukan penyakit tanah sawah anu membuat permukaan tanah nate bisa pecah dan usus 12 jari kita terpisah gitu. Jeung membuat sel darah mati kita tuh jadi hidup gitu. Oke. Oke, meureun cukup kitu heula penjelasan ti tentang naon sih eta teh tela. Sagituna kanggo video ieu sareng video nu sanesna. Upami aya carios anu teu ngartos, sok boleh taroskeun na kolom komentar. Cukup sakitu, hatur nuhun, sampurasun.